Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Simkuring pun DDR. Oke, kedengan simkuring Kang Hendra Prabu. Leres Hendra Prabu. Leres. Nah, simkuring atas nami DDR ngaturkeun wilujeng ngadeg ya Kang Oka channel YouTube Kinanti Art Production. Atuh mudah-mudahan wae sing langkung nanjer, langkung majeng, langkung sukses. Oke, sing janten pamuka lawang kabagjaan pokoknya namanya. Tong hilap ke bagi sadayana kanggo di subscribe, terus di like videona, komen di handapna, lajeng di share di sosmed sadayana wargi-wargi nya. Instagramna oge aya sami Kinanti Arts Production. Sami di follow, di like, di share ya. Sekitar watet Kang Hendra, salah sawios pangjejerna ti Kinanti Art Production. Pilujengnya Kang Hendra, ya, mudah-mudahan sukses. Salawasna. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun.